Ibu, ari hamil ripuh henteu? Eungap henteu? Berat henteu? Luar biasa, Pak. Ibu-ibu hamil 8 bulan ku nyalira. Sugan cek ibu teh ka salaki, Pak, cik atuh da mama hamil teh geus 2 kali. Cik atuh nu katilu mah ku bapak. Bisa henteu? Teu bisa. Ibu-ibu mah hamil 8 bulan ditanggung sorangan, teu pernah di PHP-keun. Sugan cek ibu teh ka tatangga, ece cik mi HP hamil 2 jam rek balanja ka pasar. Cek tatangga sok we sampaikeun dina pager. Aya hamil siga anduk. Betul. Luar biasa perjuangan pengorbanan seorang ibu.